Sampurasun Barai Cakra. Sebelum dongengnya dimulai, jangan lupa subscribe, tekan tombol lonceng, terus ditunggu juga nih like dan komen ya. Baraya Cakra, parantos waktosna. 80,5 FM Radio Cakra medangkeun dongeng Sunda Dora-Dori. Simkuring sapara kanca ngahaturkeun wilujeng ngadangukeun. Geus kitu mah harita radite si topeng mayit jeung si banteng wulung. Terus arini tinggalkeun eta patempatan, pikeun mulang ka kampung kahuripan. Caturkeun harita di tempat sejen Baraya Cakra. Rasanti jeung Manggali anu rek lumampah ka kampung Kawaluyaan pikeun nepungan ka Rama Pamungkas. Di tempat anu kawilang sepi, jauh ka pilemuran. Harita duanana ngaleureukeun heula kacape. Dariuk dihanapeun tatangkalan teu jauh ti jalan anu keur disorang. Bari nyarane kana tatangkalan pahareup-hareup harita Rasanti jeung Manggali, bari ngarasakeun hiliwerna angin leutik terus galuntreng. Au. Hai. Den Mas, harap menjadikan maklum ya, Den. Kalau Manggali mengajak Nen Mas begitu untuk meluruhkan dulu kat sampai di sini, Nen. Bukan apa-apa, Neng. Tadi Nen Mas juga sudah meningali. Sepasang kaki Manggali sudah rarampeolan, Neng. Hai. Ya kalau terus dipaksakan ya untuk berjalan, ya sudah jelas Manggali akan ngudupruk, Nen. Leklok, Neng. Malu udah kolot, Neng. Gimana mau Neng Rasanti? Gak apa-apa sih. Abdi gak ngerti Manggali. Cek abdi ge ari ngarasa tos sape mah ulah dipaksakeun mang. Keun we anu penting mah urang bisa tapi ka anu dituju. Ngan tetep we keur abdi ngarasa selempang ieu teh mang. Selempang gimana Neng? Ahai. Ingis aya kejadian anu teu dipiharep tumiba Kakang Angling. Ya menjadikan sama dengan Manggali atuh Nen. Sama Manggali juga menggaduhan emutan seperti itu, seperti Nen Mas gitu ta. Dengan keadaan Den Angling hilang ingatan, kemudian melunta meninggalkan pilmura Nen. Tentu saja bagi orang yang membogaan rasa dendam ke Den Angling mah, bagi mereka keadaan seperti itu teh akan menjadikan suatu kesempatan bagi mereka dalam melakukan tindakan balas dendamnya. Ya terutama Nen, jago-jago yang sampai saat ini menganggap musuh terhadap Den Angling. Tah eta anu ka dipikirkeun ku abdi oge Manggali. Malah ari keur abdi mah duh. Rada teu panuju oge Manggali ku sikap sareng tindakan pun bapa. Mohon amarawing. Kunaon atuh kalaka teras angkat heula ngantunkeun pilemuran amarawing teh. Sasakan upami aya di pilemuran mah panginten pun biang oge. Aya gesan pakumaha tumali sareng kaayaan anu tumiba ka Kang Angling eta anu dihanyakalkeun ku abdi teh Manggali. Seperti yang Manggali sudah obrolkan kepada Nen Mas. Kan Tuang Rama itu sudah mengetahui kalau Nyimas Ayu Manganti sudah melahirkan oroknya. Ketika Manggali meneruskan sama Tuang Rama, why? Kenapa atuh tidak meneangan untuk meninggali incu yang sudah dilahirkan? Jawabannya kan begitu, Nen. Nanti juga akan ada waktunya. Dan menjadikan akan papangih katanya dengan itu oroknya, incunya gitu Nen. Ya sudah ada jawaban seperti itu dari Tuang Rama.
Manggali juga tidak bisa untuk mendebatnya. Manggali juga sama kesana kesani meneroskan ke keluarga besar Pasar Bingung meneroskan Manggali teh. Barangkali ketemu dengan oroknya itu apa dan angling. Begitu Nen. Udah kemaha atunya. Ya memang belum tahu Nen Mas. Hanya saja yang menjadikan keprihatinan bagi Manggali mah Nyimas Ayu di saat melahirkan oroknya, Nen. Kumaha kitu Manggali? Ya pasti merasa sedih dan nalangsa hatinya. Karena di saat melahirkan tidak ditungkulan sama Den Angling gitu. Malah melahirkan di tempat orang lain. Manggali juga suka apa itu menghulang, Nen. Tidak puguh gitu, ngahulang anu aya tujuanna we kitu tah. Kenapa Nyimas Ayu Manganti dan jabang bayi yang dikandungnya harus mengalami berbagai peristiwa yang menjadikan belum bisa tepung lawung antara Nyimas Ayu dan Den Angling gitu Nyimas. Rasanti ngahuleng jadi ras inget kana rupa-rupa kejadian anu karandapan ku dirina. Dilinglungkeun ku Nini Karimun Sakti anu saterusna ditulungan ku Eyang Tarongkeng. Malah terus diangkat jadi muridna anu saterusna bisa nyangking sapiruhna ilmu Danghyang Mandala Yuda jeung lima jurus pedang Taji Putih. Rasanti neuteup ka Manggali bari terus nyarita. Cik Ayu kitu deui abdi. Memang ngalaman kajadian rupa-rupa. Maksad nente Simon. Ya dibandingkan sareng anu karandapanku Cik Ayu mah mang. Kumaha kitu? Memang langkung abot margi tumibana dina kahayaan Cik Ayu teh nuju ka kandungan. Anu matak abdi ge sono hayang tepung sareng Cik Ayu teh mang. Ya menjadikan sama Manggali juga Nen Mas. Sama menggaduhan kahoyong untuk meninggali orok lalaki yang sudah dilahirkan sama Nyimas Ayu Manganti. Sehubungan dengan itu maka Manggali sangat berharap Den Angling sama Nyimas Ayu dan orok yang dilahirkannya menjadikan meriung mungpulung di pelemuran gitu Nen. Hanya saja Tuang Rama Amarawing kantos menyerios kepada Manggali bahwa cucunya yang dilahirkan sama Nyimas Ayu teh akan menjadikan melalakon sona teh gitu Nen Mas. Nah bakal ngelalakon kumaha kitu dimaksudku pun Bapak teh Manggali. Ya mengenai hal itu mah ya Tuang Rama juga belum sempat menjelaskan sama Manggali Nen. Akan melalakon bagaimana dengan insu Tuang Rama itu gitu. Yang nanti kalau sudah menyase ya sama Manggali akan ditaruskan lagi gitu Nen Mas. Rasanti jeung Manggali jongjon harita ngalobrol sedengkeun dina jarak jauh anu henteu rada deukeut harita dina balik rimbunan. Aya cirim anu make baju warna jawara warna hideung. Malah beungeutna oge make teregos kain hideung. Eta cirim di tempat nyumputna teh tayalian ti si Dewanista anu meunang parentah ti Mbah Cugul Menggung pikeun nyangan orok anu boga tanda karang juru tilu dina dada belah kencana. Ku kakuatan batina Mbah Cugul Menggung bisa kanyahoan yen orok anu anyar dilahirkeun ku Ayu Manganti nyata orok anu keur diteangan anu kudu dibawa ku si Dewanista sarta dipasrahkeun ka Mbah Cugul Menggung anu ngabutuhkeun eta orok keur nyumponan kana karep jeung pamaksudanna Mbah Cugul Menggung. Si Dewanista anu make terogos hideung barang ngadenge tina obrolanna Rasanti jeung Manggali anu nyabit keunaan Ayu Manganti anu geus ngalahirkeun. Harita si Dewanista jadi katarik perhatianna jeung asa kabeneran meunang katerangan ngeunaan Ayu Manganti. Sedengkeun Rasanti dina sajalone ngobrol jeung Manggali, harita da puguh geus nyangking sapiruhna ilmu Danghyang Mandala Yuda. Kaseukeutan pangdengena geus kalatih. Harita
bisa ngadenge sora reng hapan napas jalma anu nyumputina balik rimbunan tatangkalan anu aya di sabudeureun eta patempatan keur merhatikeun jeung ngadedengekeun obrolan. Jadi bagi Manggali mah begitu tah menjadikan kumejot hati teh ingin meninggali orok yang sudah dilahirkan sama Nyimas Eumanganti itu. Belum juga bisa papanggih, ternyata kaburu ada kejadian yang seperti ini. Begitu, Nen Mas Rasanti. Tapi memang ayang gerani ngali. Ayang gerani ngali anu jadi alo, nyaita orok anu dilahirkan ku Cik Ayu. Ari eta pun biang, nah atuh teu acan kaemutan kitu ningali anu jadi incuna, Mang. Ya sudah, Mangri juga sudah katakan. Dengan adanya peristiwa yang karandapan sama Den Angling gitu dah. Menjadikan hal apapun terpaksa diecagen dulu gitu, Nen. Margi tuang ibu memusirkan emutannya kepada keadaan tuang raka Den Angling. Yang menjadikan tuang ibu bingung dan selempang gitu dah. Sudah mah dalam keadaan hilang ingetan. Kemudian Den Angling lunta dari pilmuran. Rasanti netep ka Manggali. Baringan telken curug katuhu karena bibirna sorangan bayi terus ngomong lalaunan. Shhh. Kehela, Mang. Shhh. Sampai hela. Ya. Shhh. Sampai hela. Manggali kerung bayi terus carita deui. Memangnya kenapa gitu, Nen Rasanti? Sampai ngantelken curug begitu? Ada apa gerangan, Nen? Harus menjadikan jempe dulu, jangan mengomong segala rupa. Ayah calma, Mang. Ayah calana. Ayah calma. Aduh, dikira deh. Ayah calana ini. Buruk, Mang. Nyebak buruk, gitu. Aduh, sanis, Mang. Ayah calma di tempat penyumputan di balik rimbunan tatangkalan, Mang. Keur merhatikeun ka urang. Sarta ngadengekeun obrolan urang, Mang. Benar ini, Mas. Siapa orang yang sedang menyumput dan mendengarkan obrolan kita, Neng? Apakah orang Majalaya atau orang Ibun? Duka ting saha eta jalma teh, Mang. Kan, orang sina keluar, pikeun nemongkeun diri, Mang. Rasanti harita musirkeun panetepna ka tempat panyumputanana Dewa Nista. Andika nu ayeuna keur ngabaskeun ka kuring duaan, hasok keluar! Mungkin dari Andika. Tuh kudu make jeung nyumput segala rupa di dinya. Kuring geus nyaho. Di mana Andika ina cicing? Keluar! Keluar kisana. Si Dewa Nista rada kagetin oge kurasanti. Anu mibanda kaseukeutan pangdenge anu kalintang hebat. Kabuktian bisa nganyahoankeun kana kaya dirina. Curela cilung! Calegedeg! Si Dewa Nista harita mancuh dina tangtunganana. Rasanti langsung harita cengkat nangtung. Kitu di Manggali ge harita cengkat nangtung. Si Dewa Nista ngabagikeun paneuteupna ka Rasanti jeung Manggali, tapi samemeh pok ngomong harita geus kapiheulaan ku Rasanti anu tumanya. Saha Andika kisana? Naon maksud make jeung nyumputkeun diri sakarupa? Jawab! Saha Andika? Maka jeng bari merhatikan jeng ada dengarkan obrolan kuring dua asak arupa? Si Dewa Nista nitip sikit ka Rasanti bari nyarita. Nyelah ngeula. Ing dimana ayu manganti teh? Maneh lah Santi. Alina hinyak ngak hilang ting. Mahliknya ho, dimana ayolah-elah ayung manganti. Aduh, jawab. Manggali kerung, adengnya sora jeng nyarita nasi Dewa Nista anu ngirung. Dapuguh kung si ngabandungan. Waktu ke si Dewa Nista jeng Ki Hambaraka maju babarengan tarung ngayunan sirawing tea. Mendengarkan sora kamu mengomong, aku menjadikan ingat. Sekalipun kamu memakai tergos kain hitam, aku menyaho.
Akan tetapi aku bisa pastikan kamu si Dewa Nista kan? Betul kan? Au. Hai. Jangan mencoba untuk membantah kamu. Memang benar. Kaulah Dewa Nista. Tuh kan? Manggali ngaret karasanti beri terus cerita. Jadi ini orangnya yang disebut si Dewa Nista teh, Narasanti. Orang yang pernah menculik dan menjadikan Nyimas Ayu papisahan dengan Den Angling. Kamu harus tahu Dewa Nista. Aku jadi Gali Surali, jawara idaman yang disukai oleh perempuan orang Majalaya. Kungsi menyaksian ketika kamu dengan Ki Hambaraka maju barengan untuk pengayunan Dununganku Sirawing. Dan kamu berdua menjadikan kalah bertarung dan kapaihan juga. Bukan begitu Dewa Nista. Rasanti netep seket kasih Dewa Nista beritus nyarita. Jadi Andika celemana anu geus kalakukeun tindakan julik si Ayu teh? Jawab. Gara-gara Andika lanceuk kuring papisahan jeung anu jadi pamajikanana. Saterusna ayeuna Andika nanyakeun ngeuna Ayu Mang Anti, aya kapentingan naon Andika Dewa Nista? Jawab. Nama nya. Nya. Ya. Andika. Lamun ini lebih hanik jelaskan di mana Ayu Mang Anti. Muntik ngamenyakin maneh luaan bakal ditindak. Ditanyok nuk. Cap, menik milih mana ininya. Manggali ngarek karasanti beritus nyarita. Ya, seperti yang sudah Manggali obrolkan Kak Nerasanti. Si Dewa Nista ini wajahnya ruksaka cida, Nen. Mungkin dia juga membukaan kaera, Nen. Makanya kemudian dia memakai tergos hidung seperti ini. Nen, harus hati-hati, Nen. Meninggali galagatnya ini orang teh seperti yang akan kekeh meminta keterangan tentang Nyimas Ayu. Tenang, Manggali. Kangaranan ada di pihak anu bener. Abdi mual make kedurek sentar rek nyeureupan sawe oge. Kuring teh bisa ngabejakeun di mana ayeuna Ayu Mang Anti, Dewa Nista. Sabab Andika ge teu ngajelaskeun aya kepentingan naon pangna neangan Ayu Mang Anti. Rek diculik deui, ha? Huh? Lain uluhan mati nama. Lamun ayang nyalamet. Ngancang minyakin kak ngaula. Dimana cicingna Ayu Mang Anti. Kukuring morek dibejakin dimana cicingna Ayu Mang Anti. Pun Andikan tengah jelaskan ayah kepentingan naon dengan Ayu Mang Anti. Ya Dewa Nista, kamu pastinya juga tadi kan sudah mendengarkan obrolanku dengan Nen Nyimas. Kemudian sekarang kamu menanyakan di mana cicingnya, tapi tidak mau menjelaskan apa kepentingannya. Itu mah sama dengan pinter kodek atuh Dewa Nista. Yang jelas kamu pastinya juga membogaan karep dan pamaksudan yang goreng kan, yang nehatip. Si Dewa Nista ngaret ka Manggali bari murulang terus carita. Geuli tulani. Maneh nok mimiluan kana ulusan ieu. Dong mimiluan ngomong yang geuli tulani. Ulang ajal sia. Wali ngahina ka kaula maneh. Jempe ya dong mimiluan kali. Hayang ilehek waing. Rasanti ngaret ka Manggali beritus nyarita. Manggali. Ayeuna Manggali mending kena munur we nya. Hei, munur. Keun abdi lah anu bakal nyingharepan ieu si Dewa Nista. Ieu jalma pasina oge boga karep pamaksudan anu goreng ka Ece. Ka si Ayu. Anu matak anu mawi sirah botak ketegang awi. Icang oge kesok munur bang. Munur. Oh. Ya, tentu saja sekarang juga akan mundur, Nen. Tapi Nen Rasanti harus berhati-hati, Nen. Untuk menyingharapkan orang yang apa ya, bengitnya rusak ini. Nen Rasanti jangan sampai cilaka, Nen. Mang tidak ridho, Nen.
Jangan sampai cilaka sama orang yang jelek wajahnya dan jelek kelakuannya, Neng. Abdi bisa ngajaga diri, Manggali. Keun yeuh mah urusan abdi, Mang. Baik, Manggali akan mundur untuk membandungan aja dari kejauhan, Neng. Manggali harita ngagajeleng mundur ka tukang. Si Dewanista musirkeun panetepna ka Rasanti terus nyarita deui. Ayo kanjang menyakeun Rasanti. Ni mana nyinjing lah hayu mangandi hiya. Lamun henteu ngabejaan, maneh bakal ditindak ku kaula. Dengekeun ku Andika Dewanista. Kukuring marek dibejakeun di mana cicingna ayu manganti. Mun Andika henteu ngajelaskeun aya kapentingan naon yang ayu manganti sakarupa. Jadi Andika teu kudu maksa. Lamun rek ngalakukeun tindakan kuring ge tangtu moal cicing. Eta sikep jeung jawaban ti kuring Dewanista. Sikep jeung caritaan Rasanti kawilang tandas. Ningali sikep jeung ngadenge caritaan ti Rasanti anu saperti kitu, harita si Dewanista langsung kahudang amarahna. Maneh bener-bener ulun ditindak mun di rumah Rasanti ulang adal hiya. Maneh tong kaluhung Rasanti. Naon bae anu bakal tumiba ka jadi kuring? Keur kuring moal make jeung rek kaduhung sagarupa Dewanista. Komo ieu kangaranan rek kabela diri. Sanajan bener Andika boga kakuatan ilmu anu hebat. Tapi kuring moal make kudu sentar ngayunan diri Andika. Si Dewanista bari musirkeun panetepna harita ngagunakeun kakuatan batina. Ngalakukeun tindakan seperti anu kungsi dilakukeun ka Yumanganti dina waktu harita. Geteran sora anu dibarengan ku kakuatan batin harita nyarita ka Rasanti. Dek umaneh Rasanti. Hasok deku leles maneh. Rasanti bisa ngerasakeun ayeuna geteran aneh anu marengan kana sora si Dewanista. Harita Rasanti ngagajeng luncar ka tukang bari mesat pedang tajih putih. Saterusna suku deku sabeulah, pedang tajih putih diancelepkeun kana taneuh di hareupeunana. Si Dewanista kerung sabab Rasanti tetela teu ka pangaruhan ku sorana anu ngandung kakuatan batin. Mangrupa kakuatan ilmu pileumpeuheun. Si Dewanista memang tenyahon mun ilmu dangyang mandala yuda anu kacangking ku Rasanti. Tahapanana leuwih punjul tibatan ilmu silat anu kacangking ku Ayumanganti. Harita Rasanti cengkat dinangtung bari nyabut pedangna. Musirkeun panetepna ka si Dewanista bitu nyarita. Andika teu kudu ngagunakeun ilmu anu aneh Dewanista. Kuring moal ka pangaruhan ku kakuatan ilmu saperti kitu. Lebih hade gunakan kemampuan ilmu silat Andika. Mun memang boga kemampuan ilmu silat. Maneh ulang ajar Rasanti. Ilmu gili jalani anu bakal digunakan ku kaula. Moal mampu diimbangan ku maneh Rasanti. Teu kudu ngaheulakeun caritaan Dewanista. Hasak buktikan tah kehebatan ilmu gili jalani anu disebutkan ku Andika teh. Aya namun Andika tacan wani maju narajang. Kuring mun kitu mah anu bakal maju narajang. Tadah ye. Hayo. Jorela cilung. Rasanti miheulan maju narajang bari metakeun pedangna ngagunakeun ilmu silat dangyang mandala yuda. Si Dewanista harita ngimbangan kecepatan gerak panarajang anu jadi lawan. Sabatan pedang taji putih anu ngarah kana anggota badana tayanu kena kana sasaran. Sawab si Dewanista geus leuwih tiheula ngacoerat pina tempat. Hiuk saluk berasa coerat plos. Hiuk ufuk-ufuk berasa coerat plos. Dua kali panarajang Rasanti anu silih susul teu kena kana sasaran. Si Dewanista mancuh dina tangtunganana. Rasanti jadi ngarti si Dewanista anu keur ijin jajaten jeung dirina mibanda tahapan ajen pangarti anu pinunjul. Sedengkeun si Dewanista anu geus dua kali ditarajang ku Rasanti, harita manehna ge jadi ngarti. Ilmu silat anu digunakeun ku Rasanti mangrupa ilmu silat tahapan pinunjul anu teu bisa dianggap enteng.
Si Dewanista ngawangun pasangan, saya diri pikir neruskan tarungna. Karena payang malas narajang kanu jilawan, ngagunakan ilmu diri jaladri, anu kacangking kudirina. Rasanti anu ngarasa penasaran, harita bari musirkan panetipna kanu jilawan. Serta ngawangun pasangan, terus nyarita ka si Dewanista. Urang teruskan tarungan Dewanista. Hiya! Curela culung Rasanti miheulaan di maju narajang. Kacepetan gerak jeung kakuatan panarajangna leuwih dironjakeun. Si Dewanista ngagunakeun jurus ilmu giri jaladri mangsa ngimbangan panarajang anu jadi lawan. Hayuk sawuk berasa. Pedang tadi putih ngarah kana dada lawan. Si Dewanista loncat ka gigireun badan lawan. Nyingkahan panarajang bari terus malas narajang. Culung plos. Panarajang leungeun katuhu si Dewanista, mangrupa panarajang balesan, harita ngarah kana anggota badan lawan. Tapi rasa dirikat harita cingkrak ka gigir bari nyabetkeun pedangna ngarah kana leungeun katuhuna lawan. Si Dewanista kapaksa narik leungeun katuhuna ka tukang. Manehna ngarti pedang taji putih nu digunakeun ku Rasanti lain pedang biasa. Tapi pedang anu ngandung kakuatan tuah kasaten. Hiuk cingkak set. Hiuk buk berasat set. Si Dewanista waktu narik lengan katuhuna. Harita Rasanti ngarobah tata gerakna. Tajongan suku katuhuna ngahantem kena iga burung lawan. Set hiuk tidak das. Gajleng Rasanti luncat ka tukang. Tajongan anu kena iga burung lawan. Ngajadi kendampal sukuna rada nyeri. Sedengken si Dewanista tetep pagen mancuh dina tangtunganana. Panarajang lawan bangun anu taya pangaruh napikin dirina. Si Dewanista musurkan panetep nakara Santi beritus nyerita. Ayo ngakunaknya ngameh kakamu pamampuan maneh Rasanti. Kalakah kumaha onge maneh lain talingan kaulah ya Rasanti. Ah, cukudu wakanya mungkin diri Dewanista. Dengekan Dewanista. Bisa jadi Andika jago kolot anu geus leuwih lila makalangan di dunia kajabaraan. Tapi ngeunaan kamampuan diri henteu bisa saukur diukur ku umur jeung lila makalangan di dunia kajabaraan Dewanista. Rasanti inget kana pangalaman nana mangsa tarung ngayunan Ki Hambaraka. Dumasar kana eta pangalaman harita Rasanti nangtukeun sikapna pikeun ngagunakeun 5 curis pedang taji putih. Ningali Rasanti ngawangun pasangan anak, beda jeung tadi. Harita si Dewanista bisa nebak Rasanti bakal ngagunakeun jurus anu leuwih ampuh. Maleh rek ngagunakeun jurus anu leuwih ampuh, Rasanti. Nyoba buktikeun kahebatan eta jurus, Rasanti. Hasok maju, ya Rasanti. Kuring pasti maju. Kuring pasti bakal narajang Dewanista. Kukitu nak ulah diingkaikan tanah ya. Iya. Rasanti maju narajang ngagunakan jurus kahiji pedang taji putih. Si Dewanista jadi rada kagetin oge sabab kacepetan gerak jeung kekuatan panarajang serta paroban tata gerak Rasanti jadi lebih hebat. Hiuk sawuk berasat. Siu curilat plos. Runtuyan panarajang Rasanti mangrupa 2 kali sabetan pedang anu ngarah kana anggota badan lawan bisa disingkahan ku si Dewanista. Giliran si Dewanista harita anu males narajang. Sapasang leungeunna jadi siga anu jadi sababara pasang ngarah kana kelemahan anggota badan lawan. Tapi setiap perubahan tata gerak lawan harita bisa kabaca ku Rasanti. Kapaksa si Dewanista kudu narik di panarajangna. Sabab pedang taji putih nyabet kana leungeun anu jadi lawan. Mangsa rek kasupkeun panarajangna kana anggota badan Rasanti. Hiuk sat. Siut berasat. Hiuk sat. Berasat. Runtuyan panarajang si Dewanista jadi pada kaneg teu bisa bebas. Sabab sabetan pedang taji putih ngagagalkeun satiap panarajang belesan samemeh kena kana sasaran. Gese waktu 2 renghapan sanggeusna anu jeung lawan narik panarajangna harita Rasanti ngagunakeun jurus kadua pedang taji putih.
Si Dewa Nista rikat na kiwar kagigir nyingkahan sabetan pedang anu ngarah kana beuheungna. Tapi panarajang leungeun kencara santi harita ngahantem kana dada si Dewa Nista. Hiuk sawuk brasa. Kiwar plos hiuk jebrot geus. Jadi deug. Rasanti anu narajang turkeuna kana sasaran. Tapi kalah karasanti anu harita ngadalik deuk ka dorong mundur ka tukang sababaraha lengkah. Sedengkeun si Dewa Nista tetep mancu dina tangtunganana bangun anu teu kapangaruhan ku panarajang lawan. Rasanti gancang mancukeun tangtunganana bari ngaturing hapanapasna. Ningali kana kajadian anu lumangsung harita Manggali ngagerendeng ngomong sorangan. Aduh. Alah, menjadikan tegang juga ini mah yeuh. Membandungan tarung yang sedang lumangsung. Duh. Rasanti memang membogaan ilmu silat yang hebat. Tapi setiap panarajang yang kena kana sasaran, katingalinya tidak ada pengaruhnya buat si Dewa Nista. Alah, menjadikan tetep nagen di tempatnya. Aduh, buah-buah ini mani. Malah Rasanti yang ada liga menurut katukang. Si Dewa Nista memang harus si Rawing yang menyingharupannya. Ya, tapi mudah-mudahan Rasanti tetap bisa mengimbangi lawannya. Manggali sok sanajan. Hatena rada salempang ingis Rasanti kasoran eleh jajaten, tapi Manggali miharap muntia Rasanti temampu ngungkulan lawan, paling henteu bisa ngimbangan kana kamampuan lawan. Tangtu Rasanti moal nepikeun kacilaka. Si Dewa Nista jadi kaenteupan kurasa panasaran. Sabab geus dua kali manehna anu kabeundangan ku panarajang Rasanti. Malah setiap perubahan tata gerak panarajang balesan anu dilakukan ku si Dewa Nista bisa kabaca ku Rasanti. Bari musirkeun paneuteupna kanu jadi lawan, harita si Dewa Nista terus nyarita ka Rasanti. Malanyang maneh nyalanyan eunna alah sasaran. Nami daya pangaruhna pikeulili kula Rasanti. Ya, gunakeun jurus anu leuwih ampuh Rasanti. Rasanti anu geus sayaga diri pikeun ngagunakeun jurus katilu pedang tagi putih, harita neuteup seukeut kanu jalawan baitu carita. Hei. Teu tina sakitu biasa kasangat.